Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di dia abdi bade nayangkeun tugas bahasa Sunda nyaeta resensi film anu judulna Dream. 자, 이게 못 보던 겁니다. 못 보던 거예요. 보던 거 아니었는데 이거. 안녕하십니까 여러분. 저는 오늘부터 여러분들과 함께 컷. 조금 어색했죠. 무슨 다큐멘터리에 대사가 있어. 반전도 있답니다. 오. 축구를 하는 건지 태권을 하는 건지 잘 모르실 수 있겠지만 축구하는 거 맞고요. 30m 9초. 얘가 진짜 슬프게 잘 찍어. 뭐 대단한 거 아니야. 골대 않는 골을 찰 수 있는 선수가 없어요. 자, 드디어 우리 첫 연습 경기 상대가 정해졌습니다. 오늘 저랑은 우리가 질 수도 있겠구만. 자, 하나 둘 셋 하면 이기자. 아싸 오케이. 자, 하나 둘 셋 이기자. 왜 안 해? Entitas film genre komedi olahraga tanggal tayang 26 April 2023, durasi 2 jam 5 menit, negara Korea Selatan, bahasa Korea. Ali Aksara Dream, sutradara Lee Byung-hun, produser Megabox Plus M via Han Cinema, ditulis ku Lee Byung-hun. Peran utama Park Seo-joon jeung Lee Ji-eun, panata musik Tae Song Kim, perusahaan produksi Oktober Cinema Co Ltd, distributor Megabox Plus M. Tokoh atau panokohan Park Seo-joon salaku Young Hong-dae, Yoo salaku Lee So-min, Lee Hyung-woo salaku Kim In-seun, Han Eul-kang salaku Sung Chan, Baek Ji-won salaku Sun Ja, Yang Seuk salaku Jung Heung Bong, Seung Kil-jung salaku Song Beung-so, Lee Eun-ja, Heung Jan-suk salaku Hwang In-guk, Kim Jong-so, Lee Jun-hyun salaku Jin-ju, Park Yung salaku So, Han Min-yang salaku Jeong Mon-so, Lee Jung-seung, Nan-woo salaku entertainer, Jun Suk-ho, Lee Hae-won salaku Pedeli. Eusi karya atau sinopsis. Dream ngabejaan carita Young Hong-dae atau Park Seo-joon, atlet main bal profesional anu keur ngajalanan hukuman alatan hiji kajadian. Eta sadayana dimimitian dina pertandingan anjeunna main sareng anggota timna. Setelah anjeunna main pertandingan kalawan loba emosi sameme pertandingan, Park Sung Chan atau Kang Hanel nu mangrupa bintang klub jeung palatih ngayakeun konferensi pers. Saeta aya wartawan Park Myung-hun anu malah nanya ngeunaan kahirupan pribadina, tapi wartawan terus naroskeun patarosan di luar pertandingan anu nganyababkeun emosi Young Hong-dae. Pertandingan Hong-dae mikir deui ngeunaan ieu sareng nyandak tindakan anu di luar ekspektasi palatih sareng pamain sanes. Kalakuanana ngajadikeun palatih ambek saenggeus pertandingan. Runtuyan lampah ieu nyababkeun Hong-dae dijauhkeun tina pertandingan anu dijadwalkeun sareng klubna. Salaku hukuman anjeunna kedah ngalatih tim main bal anu teu boga bumi pikeun ngiringan Piala Dunia tanpa bumi. Itina Hong-dae bantah kana rencana eta. Nurutkeun manehna salaku pemain profesional anjeunna alus teuing pikeun ngalatih jalma homeless. Nanging akhirna anjeunna satuju kana rencana eta kusabab aya hubunganana sareng kaayaan kulawarga. Perjanjian ieu nganyababkeun anjeunna pendak sareng Lee So-min atawa Yoo anu ngagaduhan ide pikeun ngadamel dokumenter ngeunaan tim main-bal anu teu boga bumi. Tilikeun eusi kaleuwihan. Pamadegan kahiji nyaeta yen film ieu cocok pikeun fans film kalawan carita lampu. Konflik dina film ieu condong rada enteng nyaeta patali jeung perjuangan pikeun ngahontal impian. Komedi jeung huru adegan. Salian ti carita anu ringan, adegan-adegan lucu atawa komedi dina ieu film oge pikaserieun pisan jeung ngahibur nu lalajo. Henteu ngan ukur aya adegan lucu, aya oge sababaraha adegan emosional ngeunaan latar tukang masalah anu dialaman ku para gelandangan. Interaksi Park Seo-joon sareng Yoo. Interaksi antara Park Seo-joon sareng Yoo di dieu oge janten daya tarik sorangan, henteu aya adegan asmara antara aranjeunna. Kakurangan. Teu seueur kakurangan dina film Dream ieu, paling aya sababaraha adegan nu teu pantes dicontoh. Alurna rada lambat, penampilan pemain aya sababaraha nu kurang pas. Nutup atawa kasimpulan, nilai moral anu urang tiasa nyandak pesen positif dina film Korea Dream ngeunaan kahirupan tur pernah nyerah kana tujuan tanpa mikiran masalah anu sanes. Dina mainkeun pertandingan main bal dunia nu teu boga imah, Young Hong-dae nyadarkeun manehna yen lamun boga kasang tukang nasib goreng atawa goreng eta moal mangaruhan mangsa kiwari jeung mangsa nu bakal datang. Hayu nu kaliwat jadi pangalaman keur mangsa nu bakal datang.
Layan kekuatan gawe bebarengan orang pasti bisa ngehontal eta. Pamain bal homeless asalna ti Korea ngerasa kalindih ku musuh ti negeri dengan janten eta ngajantenkeun aranjana hoyong nyerah. Nanging eta moal kajantenan nalika gotong royong usaha lain hasil sorangan lain berkah. Nalika pemain homeless leungit 2 pemain alatan 2 anggota eta tatu disomin atawa ieu direktur pikeun ngadokumentasikeun kaulinan main bal. Naroskeun ka panitia main bal pikeun nambihan 2 pemain cadangan ti Brazil. Hasilna anjeunna menang 2 pemain ti Brazil. Basa bisa-bisa tanpa mikir yen waktosna telat atanapi musnah. Nalika pertandingan maju, tim main bal asal Korea henteu nyerah nyetak gol. Maranehna eta dina titik panungtung sakumaha waktu keur ngajalankeun kaluar, tungtungna aranjeunna tiasa ngahontal kemenangan ku nyetak gol dina waktos anu heureut. Sakitu wae tugas basa Sunda ngeunaan resensi film anu tiasa kusim kuring tayangkeun. Hatur nuhun anu atos nonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.